jelemat ibadah ka Gusti Allah, salat konsisten berjamaah teuing ala kadar, hudang dua rakaat bae mah cuk isuk salat dua terus bae, bakal ditembongkeun ku Gusti Allah amal nyana. Istiqomah dina salat berjamaah peutingna hudang berangna duha tempokeun setahun dua tahun sepuluh tahun bakal aya berbeda pasayarallahu amalak. Jelmang ridit setahun dua tahun bakal fasayarallahu amalakum katembong gara balukar siksaan ti Gusti Allah. Jelma jokot duit di bank atau rentenir pasayarallahu amalakum. Jelma judi pasayarallahu amalakum. Jehe korupsi pasayarallahu amalakum bakal ditembongkan di dunia kan. Ibu urang sararea anu gajanten nu pernah jantan gubernur di negeri urang atupan ayeuna ge masantren keneh eta teh apa sayarallahu amalakum ditembongkeun ku Allah sajabi teh eta ge seueur keneh hapunten ka para pejabat sumuhun ieu teh da sadaya ge tarangan saleresna mah atuh saha anu di penjara teh hapunten hapunten ka sadayana cak nya goblok meureun sia sopan ge nyeri ka hate aing. Allahumma ya qadi al hajat, Allahumma ya qadi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum ورسوله فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون والله أعلم بمراد وكل متفسر محمد له كدوة له kedua kaum munakharu haulin nas yatawa kedua manusia ngucap-ngucap ing lafad yang malu pada ngaramal sirakabe masyidum ing barangkang kersa sirakabe ingma fasayarallahu maka besok bakal ningali sapallah amalakum min amal syiraka be wa rasul lan rasulallah wal mu'minun lan longkang mu'min kabeh wa saturaduna ila alimil ghaibi wa syahada lan besok bakal den balikin siraka bebil pasti galawan den tangyakan saking kubur ila alimil ghaib maring zat kang maha uninga ing gaib wa syahada tilan syahada ya Allah itu kasih Gusti Allah. Ayun lembi hukum maka bakal nyarita kena tau maka bakal malasi Allah ing sirakabe bima kuntum galawan barangkang ana sirakabe ta'amaluna iku ngamal sirakabe galawan ayo fayu jazikum tegesi maka bakal nawalasi Allah ing sirakabe bikalawan ma kuntum ta'amalun وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allah alam bumbim maradi wa akharuna lan utawi kaum kang ngone kabe minal mutakhallifina saking kang narima ngai kabe murjauna di ku kang de nakirkeun kabe bilam zikalawan nganggo hamzah murjauna wa tarkilan ninggal hamzah murjauna den tangguhkeun kabeh manan mukharuna tegese den akhirkeun kabeh ani taubat saking tobat li amrillah kadue perintah Allah bihim ing dalem akharuna bima yasha'u kalawan barangkang ngersakeun ya Allah kalawan imma yu'adzibuhu manakalane imma yu'adzibuhu manakalane nyiksa ya Allahum ing akharun bi'ayyum mitahum bila taubatin kalawan yata ngematikan ya Allahum ing akharuna kalawan ora taubat wa imma yatubu alihim lan anakalane narima taubat ya Allah alaihim ingatasi akharuna wallahu lanutaigus ya Allah alimun iku kang maha uninga bi khalqihi kalawan makhluk Allah hakimun turiku kang bijaksana bisonihi ing dalam dadamelan Allah bihim kalawan akhir umblan utawi akharun de iku asalasatul atuna ba'd kang tetelu kang pada tergagabeh ing dalam sausane rujuun nabi muratus wiji ki Marwah ibn Rabi' wa Ka'b ibn Malik lan ki Ka'b kang putra ing Malik wa Hilal ibn Umayyah lan ki Hilal kang putra nang ki Umayyah takhallafu dari mangari salasah keselan halimumul wa mailan lan condong ila da'ati maring senang ulan ifa akon ora lini pakwa layak tajulan ora nana sasadu ya salasa ila nabi ringkang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam kagarihim kaya liane salasa bahukifah umruhum maka denkan negakan apa perkarane ya salasa khumsina laylatan 50 wengi wa ajizhum nasulan wa hajarahum nasulan nyingkiran humin sadasa sepam manusia tanuzilat hatta nuzilat taubatuhum ba'd malamala den turun kenapa taubat sadasa ba'd in dalam sausini wukifa malah den turun kenapa terima taubat ya sadasa ing dalam sausane wukifa setelah turun pengakuan-pengakuan kaum nu tadi turun ka Kanjeng Nabi ngaku dosa akhirna diterima pengakuan dosana ya ne diterima dosana tuluy titah sedekah cokotlah ku Kanjeng Nabi setelah instruksi ti Gusti Allah dicanda ku Kanjeng Nabi fa akhadha sulusa amwalihim wa tasaddaqa biha wa shalli alaihi lanjutanana ieu wa kul ya'malu fasayarallahu amalakum Muhammad bijakeun ku anjeun ka sahabat anu tadi anu manehanna teu milu perang Tabuk tapi gancang setelah Kanjeng Nabi datang sumping ti pangperangan teh gegeraan nyarumpingan Kanjeng ngaku kana berdosa anak. Nah bejakeun Muhammad ka arajeuna atawa khitab teh linas ka seluruh manusia termasuk urang secara umum
Bejakeun Muhammad ka saantero manusia di mana bae ayana jeung iraha bae. Masyaallah. Terus urang ye. Sakali deui bejakeun ku anjeun Muhammad khususna ka sahabat anu teu milu perang haji tobat. Atawa umumna manusia di mana bae ayana jeung iraha bae. Bejakeun kumaha? Ya. Ya malu. Silakan beramal. Masyukun sakadaek aja. Maksudnya? Silakan bae deuk boga pagawean naon acena deuk ibadah bae mangga. Acena abdi mah deuk main koprok bae hegae. Acena abdi mah deuk nonton TV bae los. Acara abdi mah deuk weaan bae legleng geus ya. Los. Los. Ieu malu Mas itu. Hayo geura. Eueuh masalah geus. Dia teu nguntungkeun ka Gusti Allah urang ibadah kabeh sugan nambah nama mulia ka Gusti Allah. Teu. Urang ayeuna mah maksiat kabeh maksiat ka Gusti Allah sugan ngurangan derajat ka Gusti Allah. Eueuh sacuil-cuil acar hubungan urang pagawean urang jeung Gusti Allah. Allah mangan sakadar ngaintuksikeun. Ge gajanggikeun deuk mere sorga kan nurut, deuk mere neraka kan teu nurut, sakitu doang. Adapun urusan-urusan nambah darajat jeung urangan, ka Gusti Allah mantak, cek Gusti Allah mamat bejakeun. Sakahayang jelema bejakeun ka urang Cikupa, bedakeun ka urang SPT. Sepatan. Heuh, sepatan SPT. Bejakeun ka wong Kronjo, wong Serang, wong Pandeglang. Pokona kabeh bejakeun. Ieu mah lu. Sakadaek. Bisi ente jadi bupati de korupsi bae bejakeun terus. Bisi ente jadi gubernur haju de korupsi bae terus. Bisi ente jadi polisi de dewakan bae jelema hegae. Tangga terus. Pentan ku sia duit jelema. Ayo. Besi sia deuk jadi kiai haju nyeun proposal terus. Terus. Oh, masalah. Besi sia deuk jadi kiai haju bener jadi kiai ada ibadah ka Gusti Allah beurang yang penting. Terus. Pokona endeuk migawe naon bae baik bagus maupun goreng bejakeun Muhammad. Ya malu silakan silakan silakan. Ya Allah. Teu bahasa kitu ge ngeri sebenarnya. Sebenarnya bahasa kita teh ngeri. Atuh ngeri sebab di jerona teh aya ngaresep aya nyiseuna. Lamun anu kanu osok ngaji bae urang ka santri, cing sia ngaji bae terusnya sing getol. Berarti kan ngabubungah. Lamun aya santri kemudian tilok ngaji, cing cing tilok ngaji bae didinya, teruskeun ulinna. Itu kan nya lagi jadi mikir kan. Ceh, bani kieun kita neruskeun ulin. Tuh kan, urang ka anak. Anak urang sakolana bagus kemudian atuh ayeuna naon kitu ngaranana gawena rajin kitu kan salatna ceng ceuk boga pagawean bagus teruskeun bungah kan nya hede anak urang dititah ngakal bae dagang mundur bae segala rupa motor geus biasa sabaraha meureun ceng pagawean sia teruskeun nya ge mikir kolot ku basi kolot. Kan eta bahasa teruskeun teh ieu sarua imalu teruskeun pagawean terus. Ye. EGSB ye lanjutkan. Eta sarua keneh lanjutkan ge eta. Eta ge bahasa nyungkun eta. Ulah sebut bagus eta kos kitu. Bahasa teh kumaha kasaha ngomongna kasaha tibana. Tuh kan. Ih eta bahasa kitu. Mantak di dieu teh aya dua rupa. Bahasa Gusti Allah anu diwahyukeun ka Kanjeng Nabi dengan bahasa yamalu eta teh aya dua kumaha jatohna kanu narimana hiji targibun azimun limutiin ngaresep anu pohara ka jelema anu taat nomor kadua na waidun azimun lilmudzibin ieu teh ancaman anu pohara ka jelema anu berdosa sok. Anak urang getol gawena terus genceng urang lagi bari seri terus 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 anak urang maksiat bae ceng sia terus-terusan maksiat terus ceng terus kan bahasa teh dua rupa eta-eta kene bahasa masyaallah ya Allah
Tuh ya, orang jadi bos. Terus dia ke anak buah. Rapih ya anak buah teh, boro-boro nu dititah nu teu dititah ge dipigawe. Nu dititah khusus jadi dipigawe. Aya anu teu khusus sapatu ku jadi padahal mah lain bagiannya na dielap. Kitu kene sasapu, kitu kene bersih atawa luar. Aduh, ieu iya, anak buah hebat amat. Di samping anu dititah, nu luar titah ge aduh, rapekan teu teh cek urang Bandung mah disebutna teh masyaallah hebat. Nah, eta kurang cing sagede sia. Aya teruskeun nya eta. Pagawean siap bagus bahkan diberekan ku urang tah di luar gaji tah tuh kan. Nah aya yeuh boro-boro ngelapan sepatu boro-boro jukut-jukut dicabutan ieu mah rahmat neuk mantong ge yeuh ka bos diatur dah cak anak buah kege kena tah karamat sialan ba goblok ge sapan teu anak buah. Tidak bebersih malah atuh nu dititah ge henteu deui nu kuduna mah asup jam 7 kaluar jam 3 buat atuh jam 4 beuh ieu mah ngasokna pap ai asupna mah bener jam 7 ngasokna teh jam 10 kene geus ngarokok bae jadi kan jam 7 da 8 9 tadi gawe teh di jam 10 mah geus kieu bae nya dahar teh nya ngopi teh nya ngarokok ai aya bos pokoknya itu guguran suruntul bae ai eueuh mah geus kieu bae korupsi waktunya beuh. Oh, haji sholat pan, mantep sholat wiridan pan, beh baca Yasin 7 balik, goblok gue deh. Dek kira adi gawe deh ya anak gua. Tapi bosnya kadia kadia sia-sia. Siap buka pegawaian kos gitu, emang aing teh nyaho. Teruskeun. Bahasa teruskeun kan eh. Nu tadi terus. Ayo terus, terus kan sia. Eta kan bahasa ngancam. Waduh, aing ditar terus berarti kan nyahoan gitu. Asal aing pecat ke dulu kumah. Tah, ieu bahasa teruskeun teh. Jadi jatohna kumaha nu narimana? I'malu. Oh, sungkunan. Kumaha Gusti neruskeunana? Fasayyarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Balukartina Allah nita neruskeun pagawean da pagawean teh horenganan bakal katingali ku Gusti Allah. Lain bakal katingali nisbati Gusti Allah mah atuh apaleun nyaon janang Allah numantek fasayyarallahu 'amalakum. Allah bakal nempokeun ka amal-amal anjeun ulah di akhirat di dunia kene. Akhirat. Di dunia kene. Ieu ancaman ieu. Sekaligus targhibun aziz. Silakan deuk beramal kumaha bae ge. Ibadah nu bagus teruskeun. Fasayyarallahu 'amalakum. Allah bakal nembongkeun ka pagawean-pagawean anjeun. I'malu masitu. Silakan pagawean. Ente maksiat deh terus. Awas. Fasayyarallahu 'amalakum. Allah bakal nembongkeun ka amal-amal anjeun kabeh. Ulah di akhirat di dunia keneh. Jelemat ibadah ka Gusti Allah. Salat konsisten berjamaah teuing ngala kadar hudang 2 rakaat bae mah sok isuk salat 2 terus bae bakal ditembongkeun ku Gusti Allah amalnya na istiqomah dina salat berjamaah peutingna hudang berangna duha tempokeun setahun 2 tahun 10 tahun bakal aya berbeda. Fasayyarallahu 'amalak. Jelma ngridit. Sewa jus sariri bae. Jamureun kridan ngridit kabeh. Nah, ngridit teh motor, mobil atawa imah. Awas, eta barang nu dilarang ku Gusti Allah. Lain ngriditna, kredit tuh masalah, tapi lamun cash jeung kredit akur. Atau terima cash kredit bae atau halal. Ieu mah nu haram soteh anu dua akad berbeda mun cash 10 juta lamun kredit 20 juta haram teriba. Nah kuari tinggal ditanya aya eueuh anu akur tak misalnya cash jeung kredit akur mana coba mun aya bawa ka dijel mana. Makanya, gue ngomong langsung kredit haram.
Kita kudu dibahas deh, jangan geus ke dieu. Ya, aya ya kiai nu kakarek ngadenge, kiuci sambarangan bae ngeridit haram. Deh, tamah meureunanan teu ngaji kitab. Sumusian apa yang disoekeun? Tungtung nama ribut. Hai ngaji ulah datang di tengah bae, tanyakeun heula atuh. Ulah ka aing nanyakeun ka murid. Deh, eta kiuci ngaramkeun kredit. Emang geus dibahas ke dieu. Nyaho, ya sarwana. Pantaukeun murid kos kitu ye. Atuh kan istiqomah nanyakeunana. Eta cicing ngaramkeun kredit teh geus dibahas baheula dalil-dalil. Wah, tunggus beres. Kumaha? Duh, tek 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 bener berarti ngajina. Nah, ye, jelema kredit. Setahun, dua tahun bakal fasayyarallahu amalakum katembong geura balukar siksaan ti Gusti Allah. Jelema nyokot duit di bank atawa rentenir. Fasayyarallahu amalakum. Jelema judi, fasayyarallahu amalakum. Jehe korupsi, fasayyarallahu amalakum. Bakal ditembongkeun di dunia keneh. Ibu urang sararea anu gajanten anu pernah jantan gubernur di negeri urang. Atupan ayeuna ge masantren keneh. Eta teh fasayyarallahu amalakum ditembongkeun ku Allah. Sajabi teh eta ge seueur keneh, hapunten. Ka para pejabat sumuhun. Ieu teh da sadaya ge tarangan saleresna mah atuh. Saha anu di penjara teh hapunten, hapunten ka sadayana. Cak nyana goblok meureun sia. Sopan ge nyeri ka hate aing. Tapi aku jelema ngajatuhkeun cinta ka hiji awewe. Awewe sopan geus hapunten, jakena. Sanes abdi nolak, hapunten. Kunaon atuh? Iwa, aduh masyaallah nya. Teu tiasa nyarios abdi mah hapunten we. Teu acan we heula ayeuna mah heulanan teu acan. Hapunten we heula nya ieu mah. Mun bilih badan ka nu sanes mah mangga bae. Eta pan sopan tapi nyeri. Sial tah urang priangan goblok. Nyeri eta kos kitu. Sopan padahal nolak. Beda jeung urang Tangerang atau urang Karawang, Bekasi, tama sapagodo sarua. Mun aya anu ka awet teh abdi cinta ka Neng. Deh. Cinta yang bae bisa jeung sih. Emang kuna henteu lah ieu mah heulanan. Moal akal heulanan teu bogoh, jelas-jelasan kan. Ambo budak. Tangerang makan kos kitu. Di mung lah. Mung. Jadi emang bahasa lah kos gitu. Tapi kan emang ngeraan kos gitu kan. Di ntaan di ulawaka ulanan. Orang dawa kidak ulanan ulawaka ulanan. Mak urang mah ulanan ya ulanan. Atuh pan atuh kulantaran emang nagarana tuh biasa. Tapi kan di Bandung malah. Apunten. Sanes teu nampi sanes. Tapi ya mah henteu we ulanan. Bilih badan miliaran usana sama tuh mangga wae heulana. Abi mah teu geuneuk teu malek goblok beureun. Eta teh nolak teh tolol. Sopan tapi nyeri. Atuh beda-beda daerah-daerah. Nah, ieu tah sakumaha tadi? Seueur anu marulya anu Aragung ayeuna ge nyantren keneh kapan. Hapunten we da di dagri urang ge kan aya ibu urang sarerea. Nah, susanesna ge kan mantuna ge sami. Ayeuna ge nuju masantren keneh. Di mana? Di bawah druji. Teu balik masantren penjara sumuhun. Loba-loba deui loba-loba deui. Eta teh keren fasayyarallahu amalakum. Ye, imalu masitu. Sok de korupsi fasayyarallahu amalakum. Sok sia de judi. Fasayyarallahu amalakum. Mana jelema nu sok judi sugih malaya. Malaya jelema nu sugih. Cenanya anak, naon kitu ngaranana judi meunang 100 juta pan bade tak koprok 100 juta mana aya koprok 100 juta. Ja bandar ge boga ge ngan 1 juta. Bandar koprok mah 30-an juta ngan 1 juta. Heh, kotok-kotok menang tah bayar. Kotok-kotok menang tah bayar. Keke nyana nu menang deui. Kotok-kotok nah beak teh jeung geus deuleuh. Heuh, beak ge duit aing cak bandar ye. Kotok-kotok. Menang tah du batur teh mangkaning aya gedena 500 yeuna geus beak tinggal 50.000 atuhan kumaha tah ye samakna dibalang geusan cak yeuna teh
tolong badar koprok nanti bawa mana ke kos gitu ya modal lagi nya namanya 1 juta ya yeah, tuh siapan bandar koprok naga ayolah judi 100 juta nusa miliar mana nusugi gue menang judi misalnya teo menang 100 juta put nu ngadenge saya menang judi kan he minta tuh ayin tak 10 juta saya belum tak 10 juta teka rasa tak tuh nusit saya teh nyana mah ngarokok ngahutang judi emang kumaha gitu masya Allah temah hawa nafsu doang nah pas saya roloh amalkan jalan manusok judi imah nage bakal dijual malum masyitum pas saya roloh amalkan jelman can mahi dina nyandung lantaran ngan sakadar nafsu doang sapira digawege kocok ayah borongan kocok ayah borongan ayah geso borongan ayah pamajikan opat pas saya rollahu amalakum kade lembak mal kebal dege budak TBS tak aja nukomahan je gantung diri bisa ujianan je nukolot menta nuka dua menta nuka tilu menta nanti dulu dah ngutang aja di warung ntar nih belum ada proyek ya dah ngutang kan ini saya 1 juta 2 juta nih cek tukang warung kapan bayarnya ntar suami saya belum ada proyek nanya deh kan ke suami belum ada proyek mandahar mah kudu terus mah udah sekarang kita musyawarah kita jual aja rumah yuk nanti juga adanya jual rumah kita di mana ngemper aja dah ayo pemajikan opat ayo mah ngemper etis tante mal kebel ya pas sayarallahu amal lamun dek nyandung kuduna boga pabrik te. Awakna seger te. Bobogana ge seger te. Atau pada bobogana ge seger ngan sok doang pemajikan 2 buku tilok digarap-garap lalaki tolol sama kos gitu. Gue pemajikan no, minta cahidi gue dan pemajikan salaki lemah dan kiai lemah naona iya lah lu lo bomong pancen lah 2 pemajikan 2 mah 2 bait yang emang sok jelemah nama kos gitu setelah hudang-hudang kena kiai saat cina tak kiai mau lebih jaga nama rahasia perusahaan nah iya lah pun ayah jelemah itu apa gawean anu di luar naon kitu ngaranana di luar kelayakan fasayyarallahu amalakum deleukeun tungtung deleukeun Allah bakal nembongkeun jelema ibadah fasayyarallahu amalakum jelema nyieun pondok pesantren salafiyah engke bakal katembong ku Gusti Allah kumaha kaikhlasanna fasayyarallahu amalakum deleutungtungna jelema nyieun yayasan awas deleukeun fasayyarallahu amalakum nya manehna bener-bener ka agama apa neka kan dunia fasyarallahu amalakum aya kiai anu dirante kiai yayasan dirante emang kudaan kitu ye yeah, atuh korupsi man teu beres manajemen aja tamasa sekolahan pesantren mah fasyarallahu amalakum jelema jadi pejabat korupsi fasyarallahu amalakum pokona mah naon bae naon fasyarallahu amalakum kalau masuk inget ka dongeng tak inget ka Gus Dur dongeng-dongeng nu didongengkeun ku Gus Dur aya hiji kiai bageur jasa. Gus boga tangkal rambutan di hareupeun imahna leubeut. Satri geus kieu bae. Leubeut amat ya. Leubeut amat tah sini tah si santri teh. Peuting yeuh urang garap yuk. Hayu siap tah. Geus si anu naek, embung si anu naek. Si anu di handap nu mulungan. Naek geus. Tah kosa gadang menyatin kuya. Naik lu saurang ngadahar jana ulah di daharan atuh pukadem turunkeun ilanan ke kakarungkeun ka urang bawa geus atuh turunkeun teh turunkeun teh karuk turun nya beres di pondok nya ngadaharan aman kan masya Allah kiai bari doeun jangan geus kitu mah husnuzon santet menang gua poe kan loba kene nyokot yeuh hayu nyokot deh sakuma kamari tah aman kan kiai nage nele isi rambutan aing jadi enggak eueuhan saha sih ya aing ngadenge kuciwes nama ti peuting teh yeuh kiai mah merenanan aing peuting hudang mah osok tah katilu kali tah katilu kali sarua jeung taegen kadenge ku kiai ditempo kan kadenya tempo padahal ditempo nu ieu nungguan di handap beuleuh ka kiai lupa teh berbet mae kan langsung ngahe di jero kamar kieu wah aing gajawan beungeutan teh cekena teh
Geus kieu bae mudah-mudahan aing teu kanyawan beut cak santrina. Kiayina kan dihanda. Terus bae duit luhur. Geus pinuh tancan. Geus pinuh tancan segena cak nedo. Geus. Cak santrina rupan sorana beda. Sorana lain. Hujana digerokkeun deui. Jang. Geus pinuh tancan. Cukup. Lain bahasa nu biasa aja ieu mah. Nyana mah ieu mah barang di deuleu asana kiai ka jeung guruan. Ditelak-telak nya bener ieu mah. Tedaek turun. Tedaek turun. Nyana di luhur bae. Hayu digerokeun duk ge cukup jang geus kana turun jang. Wadah bener. Aduh. Kiamat cenah. Kanyawan turun jang mesti ragak. Moal jang. Kecuali kiai da ka imah heula jang kana teh. Embung ka deuleu beungeut. Embung ai turun mah endek embung ka deuleu beungeut. Aduh tapi kiai na hebat tuh teh. Geus atuh cenah mama ka jero bae heula. Oh kitu atuh teh. Turunnya lompat ka kamar. Babaturan ageur kieu bae. Nyana ge guprak bae ka dieu. Rambutan ditinggalkeun. Sakarung rambutan. Eta babaturan geus geus. Ieu teu ngomong itu teu ngomong. Aja jana nanya aya kiai kan sial ieu ngabe jahat. Atuh ngabe jahat kumaha aja jana di luhur. Ah, geus bae di urang kumaha aja nyana isukan. Urang apa datang bae ka kiai. Yeuh, mulah. Mangkonan, atuh nyana teu jauhan ka beungeut urang ieu. Deh, tu kiai menyahun ke jenggu kumaha ge sora urang tingkah urang moal cek nutel teh ulah ulah isin urang ka jenggu kumaha isin ih ka jenggu kumaha ge ulah nyana pan peuting ka jenggu kumaha ge teu neuleuh ka beungeut urang ulah lah nyana keur pasini kitu isuk-isuk jang ka dieu dah kan cak aing ge kanyawan kan cak aing ge kanyawan digrokeun ku kiai teh. Kadie jang cepet. Waduh. Datang jadi baju merungkut-merungkut. Duaan hampura cenah kieu mantuk kajeng kumaha. Lain kitu mundek di alaan nu arasakna alaan kabeh. Oh masalah mama mah emang ngusu aya di ala ieu. Sok atuh bisa ngalama ngala ka luhur engke ujang bisi hayang menyokot. Kan eta kos kitu teh ih malu masih ditita ge penting ngeunaheun kana hatena. Aduh sakeun aing puyeng ieu. Ai teu daek pan urang kumaha, ai daek pan atuh kumaha. Hayo keur daek-daek oke kan naek nyana dua anu hiji cak babaturan anu liwat. Kanyahoan kan. Atuh sugan teh nyana teu nyaon babaturan ge. Cak aing ge bakal kanyahoan sia. Kabehan santrinya nahun mawanyana malingnya nu kiai pan sugante kiai doang nyahun padu ampun na ieu pasyarallahu amalakum di jelema maling sakali mah teu kanyawan dua kali mah tilu kali mah pasyarallahu amalakum bakal kanyawan bae kos dongeng abah teh anu ngadi di kucing bisa mawaan eta bisa mawaan naon karena kadaharan yeh barang kadatangan tamu beh geus lain jelema deui nu mawaan sangu nu mawaan cai ucing tek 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 cih hebat amat teh segala atuh kitu ucing di dieu mah beuh ieu teh angora ucing angora nurut geus ngadidik ieu mah ka jeung kumaha ge aji jogjana nu hebat-hebat teuing ye. Tah, tapi kan meujeuna bae geus beres tinggal dahar doang ye, geus siap dahar. Torojol teh aya beurit. Beurit. Atupan ucing mah ka beurit musuh. Sedengkeun beuritna anu layak didahar ku ucing kita. Acak-acakan kadaharan nu tadi jogjana hebat teh teu geuningan. Sayur beak kata rajang, lauk beak kata rajang, bahkan kacepretannya anak-anak itu. Atuh udak-udak berit didinya.
fasayarallahu amalakum. Bakal kajahuan bae aslina kajen ku kumaha. Jelema lain kiai ngaku kiai fasayarallahu amalakum. Jelema lain bos ngaku bos fasayarallahu amalakum. Jelema aduh dedem goblok beureuna atuh tenang bae sih. Yes, siapa? Bakal fasayarot atuh tunggu lawan haju kos kotok ndoga. Atuh jadi jauhan be batur. Fasayarallahu amalakum. Ieu ayat masyaallah. Imalu masyitum fasayarallahu amalakum. Ayo gawe kumane bakal kanyahoan pagawean urang kajen ku kumaha ge. Je lamun henteu kanyahoan lila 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 turun azab banjir. Turun azab angin. Turun azab gempa eta tea deuk dikanyahokeun. Nu mantak dibere gempa aya naon si didinya. Nu mantak dibere angin aya naon si didinya. Nu mantak dibere banjir aya naon si didinya. Fasayarallahu amalakum. Geus ditegor ku Gusti Allah sababara kali. Geus terketahui tapi teu daek tobat. Fasayarallahu amalakum. Allah bakal nembongkeun kana amal-amal arajen kabeh nu dipigawe ku maneh. Imalu basitum. Sadaek teu siap tapi deuleukeun ulah di akhirat di dunia keneh bakal katembong. Ya Allah. Teliti ku urang kamari aya angin di mana mau Tanjung Kait belah dieu seutik urang mah ngan sakadar nyaho alah beliun beliun aya naon kiai mah kan neliti aya naon si dinya sampai aya angin beliun anu pohara rarusak sabara puluh imah kentengna rareuweuh aya naon si dinya. Teliti kurang mabok, mabok mungkin ayah, tapi meren teu sabaraha. Zina mungkin, mungkin judi mungkin, korupsi mungkin, maling-maling. Teliti-teliti, oh kayaan kuat. Didinya teh aya perumahan anu encan di si lolobana masih kosong keneh, bahkan geus aya rarusakan saeutik-saeutik. Eta teh dipergunakeun ku jelema nu hidungna belang. Ulah haju ngaca sia jadi hirup aing mah teu belang. Siapa goblok bogo? Haju ngaca aing mah teu belang cekna. Tah. Ieu horeganan markasna didinya. Geus dibasmi ku masyarakat. Lurahna bahkan geus pernah ngabasmi. Awas. Jangan melakukan prostitusi di situ. Tetap bae geus dibasmi taun kabari daratang deui ka dinya. Geus diurak-urak padahal ku masyarakat ge. Ih, bahaya siap masyarakat dininya ge. Geus. Ieu teh ya adalah keur memancing siksa. Awas ya. Bahkan geus pernah aya sahabat bara bangunan dibeuleum ku masyarakat. Yes, aman. Datang deui keur meujeunna loba-lobana ku di daerah eta prostitusi. Perzinahan geus teu bisa diatasi. Terakhir ku Gusti Allah. Ji fasayarallahu amalak. Baheula Gunung Galunggung keur kula di Garut taun 82 akhir. Nah, begitu tuh isuk-isuk teh poek kos peuting bae. Isi aya naon? Mobil ti arah Tasik teh kaca na pinuh ku debu. Gunung Galunggung, cenah Gunung Galunggung. Oh, ngaji makan terus. Terus bari make ieu iya, nagara lampu. Nah, sapoe dua poe sekian hari. Cek ajengan teh urang ka ditu cenah urang ningali kanu naon gara-garana? Anu jelema-jelemana. Ngungsi urang bari mawa eta kupat terus supermi baju-baju santri teh diajak ku almarhum jeung imam atuh di bumi mah nyieun kupat supermi ngarumpulkeun aya oge masyarakat berangkat jadi nempo ngarus bu bener beuh tamat tuh lain bereun pantar urang jatuh pagenjek-genjek kos kitu sih. Di desa, di bawah desa, pegenjak-genjak, di basi, dan lain, di kam. Pohara. Nah, ngeswe. Sakitu tah, tapi di mobil, teh nyarita jangan. Mual pati-pati, ayah siksa gunung meletus gitu lah.
lamun lain siksaeun mah ke aya naon di dinya teh ngarobrol tadi mobil urang mah kan santri ngadengekeun we baris kiai sa mobil kurasa mobil adang dongeng aya tanu apal horenganan di dinya teh raja kredit di Tasik teh raja kredit nu di Jakarta teh raja nama urang Tasik. Eta kredit ribawi buahkan rentenir kelas kakap geus lain kelas gabus di kakap Tasik malah ya aya nu apal Pak Anu ku salah urang mantu kiai nyaritakeun teu oh patuh ngobrol lah ceritana sakali deui di ditu di Tasik bener orenganan seperti eta. Lain tadi tegor kan ku kiai nu sejen. Lain tadi bere kitu naon ngaranana papatah tapi ternyata kekeh. Terakhir pas sayarallahu amalan. Tuntun mah kabaut bae kabawa kabeh jeung nu henteu ge. Tsunami Aceh. Atuh geus pada maklum dirinya mah jaba gembong. Itu judi teh didinya gembong narkoba didinya anu ambualayah ka Jakarta ka mamana teh ganja teh didinya lain teh dicaritaan ku kiai teh geus terus bae pemerintah ge terus bae tetapi kan terus bae dinya anakna tsunami keun bere tsunami sugan teh salaladar muasih keneh nyalembrung ta ganja mata tsunami teh kan ditata ku pamarentah nyalembrung ganja sorangan kan di Aceh mah jadi sorangan di sisi hau ge ganja jadi sorangan di Aceh mah di sisi hau ieu hau tah anu ditu mah kan masih kena taneuh-taneuh tah di sisi hau ganja di topot di pot teh mimitina mah mimitina melak bunga kebel-kebel aya ganja Aceh satu daerah henteu sakabehna Aceh tadi daerah eta seperti eta. Lain dibasmi dimanfaatkeun deui bae dibawa deui bae ka Jakarta treukan keneh bae. Tsunamikeun deui, gempakeun deui ku Gusti Allah. Masnya malu mas itu pasal Allah amanah. Urang nu perorangan mah geus sering anu rentenir anu mimiti 10 juta jadi 100 juta eueuh jang mayar ku ari geus karar ye eta karasa ku siap. Leg-leg ta renten ku siap. Urang lamun ngomong kitu pan beki mun aya ka kiai-kiai geuna gula boga hutang bari duit tadina 10 ribu kan 100 juta pan atuh atuh teu dibayar-bayar pan anakan ku mah atuh haju lamun bebejak haji pende mah bohongan sia tah cak aing ge ulah kos kitu mulai geus ya golok aing kasiat teh nek menta nasehat goblok lain teu nyaho eta teh haram tadi celisia aya beuheung onam celi bae hiji ulahin kitu nasehatan ku urang kadadan urang bari oh geus bae tu kurang lobat tobat bae ka Gusti pasrah diri ka Gusti Allah. Ulah bongana cak aing ge. Panana ge nya eta haram. Aja kurang dibongana-bongana. Dipsepak bisa kunya. Eta pasarallahu amalak. Kecuali kiai. Lamun aya kiai bari ambruk. Lantaran dibangun make duit pamarentah. Tadina mah santri aya 20-30 maju asup Golkar pondok nawa bagus santri eueuh masyarakat eueuh nu ngaji bebeja kan ka urang duh kiai ieu barang dibangun teh ku pamarentah jadi kieu duh padahal mah abdi teh nyaho sabaraha teh duit ah teu pati bagus kan ieu kudu kumaha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim aya naon kiai قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون caknya صدق الله العظيم maha bener Allah artinya mapan yang jadi penerjemah napan jak kiai pantau dengan nama Allah yang maha mulia dan maha agung صدق الله العظيم maha bener Allah masa salaman ya jadi kumatu ge bingung gitu ayat ulah sembarangan imanu pasayallahu amalakum bakal katembong kajen kukumaha ge amal urang teh ya nu kurang dipigawe mah kaca kangjing nabi awas
Inna rajulan amila amalan fi sokratin semua la babalah wala kuwatalah. Tapi ku bakal dituna, masya Allah Karim. Lamun bae hiji jelema beramal karena pagawean amal bagus atau goreng. Beramalna pisok rotin sama di jero buat tup anu lesang buat deh di jero lah babalah lawangan wala kawata jandelaan kubata lah kharaja amalukum ilan nas ka idam makan. Masya Allah itu ucapan Kanjeng Nabi. Bakal tembong bae pagawean urang bagus ka tembong bagusna goreng ka tembong bagus gorengna ka ilam makana deuk beramal naon bae. Wali beramal di gunung ngeuneunya hoeun salat sorangan ibadah sorangan lila-lila saha nu mere nyaho atuh bahwa di luhur aya wali. Ih ya Karim ya Allah bakal ka nyahoan ka manusia ca Kanjeng Nabi. Kumaha kurang nyumputna eta pamalingan sakali dua kali tilu kali geus ka jebegan mah ka nyahoan mah. Bahasa jebeg teh bahasa Bandung eta. Sopan jebeg. Fasayarallahu wa malak. Jehe kebel-kebel mah atuh ka nyahoan bae. Nah, aya jelema nyandung. Rapi jasa. Geus curiga kabeh geus. Ya, Allah dunya. Padahal mah saimah rejeung ka pisah ku tembok doang. Nu kolot belah dieu, nu ngora belah dieu. Tapi rapi jasa. Nyanana make mobil box, imah kan asli cerita asli. Cerita asli mah make mobil box, ge mobil boxna diteudeun di mana nyanana ka dinya. Kan teu curiga. Ke sepatu make naon atuh ngaranana ge mobil box ieu. Nah, weh dilir atuh kitu. Geus teu kanyahoan setahun, dua tahun, tilu tahun teu kanyahoan. Kanyahoan anak nak geus umur kelas di SD. Ya kan eta ge kanyahoan gara-gara meuli es. Meuli es, aya tukang es. Gering. Meuli anak nu kolot kan datang ka dinya. Keberan anak nu kolot, "Pa, beliin dong, Pa." Cek nu kolot, "Bapak ke mana? Siapa lu, Bapak?" Itu. Emang bapak lu? Iya. Patut dicurigai nih. Eta deui anakna. Padahal bapakna geus kitu. Maksudnya ulah sia lu ngomong bapak tuh. Ieu betakan meuli es bareng tuh kan. Nah, anak nu kolot mah meuli berikut pamajikan anak. Kunaon nyana nyuruh tuh, "Pa, beliin dong, Pa." Gitu kan. Ieu cek nu kolot teh, "Lu ngatain bapak sama siapa? Sama ini. Emang lu anak siapa?" "Ini bapak saya." Cak nu kolot ya. Aduh, dada aing murang budak. Tuh eta kumaha eta? Ye, kajeun ku kumaha ge? I'malu basitum fasayarallahu a'malakum. Bakal kanyahoan bae. Ye, bakal kan ti anak man kanyahoanna. Anu kiai anu nyandung teh, kiai nu nyandung, anu kabeneran aya anu ngajikeun pan milu ngajikeun kiai da ka dinya. Bebeja anak anu kolot aya ngajikeun cenah ye. Aya tuh ngajikeun. Kunaon atuh padahal bakal gilir. Padahal kan diri seperti itu. Eta teh geus sababar tahun. Eta mungkin ka 3 tahunna. Nyana bebe jang ngajikeun. Atuh geus kiai mah babari bae. Undangan lah. Tuh kan. Babari alasanana. Undangan nujuhna matang puluh ngaratus atuh pamajikan teh nyana naon ieu. Horenganan deudeuh. Iya, eta kan bebeja tah. Naon kana? Ngajikeun. Geus sapeuting, dua peuting, katilu peutingna ka subuhan. Gotuh, maksudna ka subuhan teh nyana kan gilir ka subuhan balikna biasana balik peuting iman teu bergegeran bae. Salah sorban tiung. Atuh tiung geus we di ka dieu ge. Nyala kos teu boga salah teh tenang. Waalaikumsalam. Salam cak anu kolot teh. Ha, iya. Cak anu kolot geus. Naon? Nah. Iya. Munapek ya. Sok kajuki kituanan ih. Orang rumah tangga. Iya. Naon sih naon. Diuk. Saku masuk PM. Diuk.
Eta ka kiai eta. Atuh dieu kiai ge naon sih aing sasalahna ieu teh. Salah rasaan teh. Sorban buka. Aya naon sih sok aja mamarahan ki isuk-isuk sorban buka sorban. Keu heula ieu aya naon ieu aya naon teh sorban buka. Dibuka ku jana. Tenang diharep. Eta sorban teh tiung. Jangan nanti aing salah bawa. Sial jasa. Masya Allah. Tak eta kan pasayarallah wa amalakum. Kayahuan deka nyandung-nyandung. Ih, ayah deh kan ya. Kiai nyandung kan nih. Eh, tenang hiburan ya. Jadi kan cerita kena nyandung tuh nyahun kan nukolot. Nah, nyana hajat. Hajat, nyana hajat. Nu ngora bebeja. Haji. Kula kadinya tak ulah. Oh masalah jemual nyahun lu bocah lemak. Geus atuh. Biasa teh. Hajat tetupan teh nyahun. Saha itu saha itu kan hajat mah. Geus jadi datang. Kabeneran imah kakana belah ditu. Jadi nu ngora teh datang ka dia terus ka imah kakana kan. Tetupan nya tak ka hajina kadinya. Imah kakana ngobrol-ngobrol sakedeung. Berantaran hajat, gegeraan bae datang kan ka imah deui. Aya mah setengah jam malah nyana ngaleungit. Ngeju kadinya deh barang di deku nu kolot ge sendala sabeulah lain sabeulah sendalna nu hiji sendal awewe emang nyandu mah kitu delok boga rarasaan tolol langsung dicekel we kaji kaji sadar teu kaji emang kunaon sadar teu sih kaji mantas di mana kaji jadi ka mana teh jadi ih atuh keur hajat ieu atuh mun ka mana henteu sadar teu kaji. Emang aya naon sih? Coba tungkul sakedeung. Siak aing teh tungkul sareup tungkul heula sakedeung tungkul. Sendal akur henteu. Eta beulang ti mana ka haji? Meundang ti mana sendal jadi beda kos kitu. Ayo. Atuh pan nyakeur hajat pan nya ditungtun ku nu kolot. Tah si mana? Hah, tah si mana? Eta deui nu kolot aturan engke bae nya. Teu aturan mah boga adab bae saeutik engke bae geus beres hajat. Ini lain pan, tungtung lah pan, lain nonton panganten, nontonnya na pan. Nayela imalu, asyarallah wa amana tunggu tungtung nak kajen koko mahagin. Sahebat hebat nak baistarasi mual, mual ka ambe pais daging hayam. Tarasi tarasi baik. Awak kurang di bagusan luar nama kan, behe, pakai baju kokoh. Samping necap gajah putih deh, kokoh putih, cap gajah putih, kopiah putih, sorban putih. Deh hebat, padahal di benak hati nama ayah racun, di benak hati nama yete ayah tumbilaan, di benak hati nama yete ayah utak ugelan, di benak hati nama yete kropos. Putih tinggal putih baju na, putih tinggal putih samping na, putih tinggal putih sorban na, putih tinggal putih kopiah na. Putih tinggal putih sendal na tiluhur tepi ka hau-hau da putih kabeh tapi di dieuna geuneuk pasayarallahu amalakum bakal katembung ngajen gugumah ge ieu lain caksa sacak Allah ge urang nyumputkeun ge nyumputkeun amal bagus urang mung kanyahoan ku batur lah ya amal beramal ka Allah geus zikir ka Allah selawat ka Allah geus mung kanyahoan bahkan di hareupeun jelema mah urang bangun biduk bae. Bangun gitu bae biasa teh tapi kalbu urang talukna ka Gusti Allah fasayarallahu amalakum amalakum bakal katembong bae ieu kahebatan kalbu urang teu bisa disumput-sumput sabulan dua bulan setahun dua tahun lah seuri sia boga pagawean naon sia teh emang aing teh nyaho ieu mah keur cerita bagus sia mah jore meureun nya kayahoan wae kajit gugua ge jero hate. Emang tegaknya pas sayarallahu amal. Sabulan orang bisa. Dua bulan orang bisa. Katiluna masya Allah. Jelema, jelema ya. Anu gak bobodo diri. Jelema anu gak bobodo diri. Padahal bah, lain kos gitu. Tapi nyana bertingkah kos gitu. Misal, sebenernya mah nyana teh ya. Teu bagus. Tapi bertingkah bagus. Ngomong dibagus-bagus, segala dibagus. Padahal mah teu bagus. Tinggal tunggu tanggal main. Pas sayarallahu amal. Sebulan, dua bulan, setahun bakal kanyahuan aslina. Emas mah kanyahuan aslina. Jelema raresepeun kabeh. Jelema mah kanyahuan aslina. Teu benerna. Atuh disepak.
di sepak, bahkan lain di sepak deh, penalti. Lain di sepak deh, di sepak bangsa kada di soer dong, iya penalti, ceger, beres. Tuh kan, emas kanyawan aslina resep, perak kanyawan aslina resep, mutiara kanyawan aslina resep. Tapi jelema kanyawan aslina, nu kebeneran aslina tebener, di penalti. 12 pas. Nges temake priwit deh, temake ya mah langsung mah. Fasayarallahu amalakum. Ulah main-main jeung Gusti Allah. Ulah main-main. Sakumaha jelema kadeuleuna jore, di balik jore aya bagusna fasayarallahu amalakum bakal kanyahoan bae. Jelema rudin amat, jelema goreng amat, jelema itu atana ijid amat, zohirna terjata, zohir ngawadahan anu hebat di jero batinna hareng aya nurun ilahiun, aya ma'rifatullah. Wadahna bae nu jore dijorekeun kumanehanna nu mentek dijorekeun embung kanyahoan sabulan dua bulan setahun dua tahun fasayarallahu amalakum bakal katembong hebatna eta jelema dibaguskeun awak urang teh diudang-udangan malah udang-udanganna ge udang-udangna ye hampir mundirendengkeun jeung ban Vespa gede anu nyana hebat jasa. Masya Allah dihebatkan guys, ngomong dalil, ngomong hadis, tapi di benak hatina ayah hasudan, di benak hatina ayah riaan, di benak hatina ayah segala macam penyakit-penyakit. Pas sayarallahu amalakum udang-udang tinggal udang-udang bakal ketembong amal asli. Ya malu mas itu. Pas sayarallahu amalakum. Ya Allah, satu sisi orang teh ditita. Hayo ya, gara beramal bakal kanyahuan. Bagian taat aing jadi disumputkan, bakal kanyahuan ya. Berarti kan ayat targib ngeresep bagi jelema anu maksiat ka Gusti Allah. Ayo siapa teruskan maksiat. Kege bakal kanyahuan ya ngerenten. Waduh, irahaning aing bakal kanyahuan. Kabeh kanyahuan. Nu maling ujungna kanyahuan. Nu nyandung ujungna kanyahuan. Mentak maning perperan baik kan nu kolot. Lamun endek maning bebeja. Neng, iya maka kama izinan baik. Ayo naon, izinan. Deka pasar tah lain neng. Duh irahat ngijinan. Ayo deka pasar mah jadi izinan baik. Lain neng. Kunaon, iya mah kakak mah. Aduh. Naon sih. Iya ayah jahe neng. Aduh masya Allah. Iya mah izinan saminggu. Becaknya nanti. Asana ngarumas jasa iya. Asana kakak mah lamun telaksana kadinya. Nanaonan. Cek pemajikan teh. Nanaonan. Itu iya mah izinan baik. Bahkan antur. Antur ke mana? Ya tanya jahe ho. Oke. Kan ketungguan sakadeung. Cenah, ketungguan sakadeung ke kolong ngijinan. Orengan anu ngasa golok. Tah, urang kan serba salah. Ari urang bebeja teh diizinan. Ari urang teu bebeja ka nyahoan bae. Mending mana? Ayo mending mana? Tuh kan. Mendingan ulah nyandung. Nek naon tuh nyandung-nyandung sagala lah, geus. Hayang lamun ndek nyandung nu jauh. Fasayarallahu amalakum bakat. Bakal katembong ku Gusti Allah diri urang. Lamun geus ditembongkeun masih keneh bae, dikiriman angin, dikiriman gempa, dikiriman tsunami, dikiriman banjir. Ketika aya banyak nu mantak para aulia Allah, sok aya nu dibere alamat banjir ye, dibere. Aya naon emang nyana kan komunikasi jeung Gusti Allah, Gusti kok aya banjir, aya naon sih nu sabenerna? Dibere tah ku Gusti Allah. Alamat eta teh tah di daerah eta teh ki masyaallah karim tuh pasyaallah amal bahkan warasuluh jeung rasulullah ge bakal apalin dadi bere wahyu ku Gusti Allah bahkan wal mukminun horenganan jelema mukmin kamil anu mukmin tersebut geus jadi kakasih Allah bakal diberenya hok deui boh dirina boh nu sejen Allah bakal nembongkeun ka amal balerea rasul bakal nembongkeun ka amal balerea mukminun ge bakal nembongkeun ka amal balerea
bahkan kanyahoan jamu minun teh horenganan di dunia jeung di akhirat umat Kanjeng Nabi mah bakal jadi saksi lain nyaksian nu kayeuna bae Nabi Nabi nu baraheul lagi bakal diksaksiana ku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditembongkeun di dunia kene. Wa saturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wa saturaduna wallahu alam bisawab. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين بارك وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا صحاب سيدنا رسول الله أجمعين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.